Chimahli di Institut Teknologi Bandung ITB Nalungtik karuksakan sajumlah wangunan warga dilelewak tipar pada larang anu dirong ballukar Ende tinana proyek terowongan karta cepat anu ngajegurkan dinamit piken muka terowongan atau dicote mata ngarahu warga lantaran mawa pengaruh karena lingkungan sabude Reana tapika ngaruksak imah warga. ia Gunung Bohong anu jadikan area proyyektor Rowongan pikenpangwangunan kereta Cepat Indonesia Cina Atawa KCCC anu pernah na diwaktipar Kecamatan Padalarrang Bandung Barat. Sejumlah tim ahli tembong Ting Radioong diimah warga tawa Anggang na antara 100 tepi200 meter di lokasi proyektor rowongan. regdeneeta tim ahli terowongan Turta Gewateknik ITBT piken mastikken panruh Endena anu karasa sabban ujiico ngajl Gurna lampping gunung piken dijadikan terowongan kareta cepat. Eta uji coba ledakan anu makedinamite di lakonan kupi hak pengembang jeroti lubalikan Salila uujico sajumleng warga Burriakalaluwarti Imahna. Nalika ujiico ngajel Gurken dinamit warga ngerasa Ende anu rongkah. samalah sejumlah imah warga raruksak utama Nadina lebah tembok nah anu tembong rangat bikin nguukur kecepatan ngarembetna Ende anu mucung ballukar terledakan teh panlungtik tiITb ngagunaken minamit atau pengukur meteran anu dipasang di Saban Imah warga A apa tadi dua kali tadi, Saat uh, ledakan terjadi tadi ibu merasakan getaran? Iya, kan saya boleh masuk ke sini. Kan hmm. lagi di warung. Hmm. Aduh, dilihatnya ya lo. Hmm. Maksudnya kondisinya apa bu? Uh, yang rusak, rusak itu? Iya, ya rusak. Getar. Ibu jadi ngadeg deg Gue juga hmm. nama. Kalau kita kan datang, alat itu dipasang setelah peledakan terjadi, Pak ya. Hmm. Kita memang nggak bisa trace back ke belakang. Hmm. Itu uh, apa, akibat pergerakan tanah atau getaran peledakan tapi dengan ada yang uh, uji trembling saat ini kita bisa pastikan bahwa getaran yang sampai ke sini di bawah ambang batas dan uh, apa pelebaran crack yang terjadi itu tidak signifikan 0,01 mm itu masih dalam rentang ketelitian alat, uh, alat ukur kita gitu ya tim ahli ITB ngahaja didatangkan datangkeun satu tas warga Reanunggluh lantaran PT KCIC ngaliwatan subkontraktor PT Kreck ngalakonan uji coba ledakan pikenyin terowongan saprak bulan Oktober 2018 Timahli ITB tacan bisa nyindeken karrusakan balukartina dinamit anu ngajlegur lantaran masih ngalakonan pana lungtikan Algi Muhammad Gifari Bandung TV.